alhamdulillah. Syukuran indungna naikeun bapana alhamdulillah mata isi nu ngajuru borosot lahir cek paraji kade nyai ulah waka kalengkahan salaki can 40 di mana geus 40 poe saat mahinu mahi di sarean mahi teh cukup num di sarean boleh dilengkahan halal dilengkahan ku salaki halal digauli ku salaki naon geus 40 poe sebulan hajat tanggerik gedean hebat dek siduru isuk hebat dek numpang we nyong salat mangga lu jadi pokok ngariung ngadoa ka Allah syukuran gitu sok sedekah rezeki dek saeutik gede nama kumaha kamampuhan ta eta teh ngajadikeun azab bi akroni agung turunan ke budak da ieu bakal alus kena bakal mulia ke budak teh gede milik luhur darajat sabab inung bapana rela korban sedekah rela kolota sedekah demi kemuliaan nu jadi anak bahkan ke budakna agung betak tong hitung rugi hajat siga kitu ke ku anak darajat kolot teu kataikan anak kataikan inung bapana teu bisa munggah haji tapi budakna ke bisa munggah haji gitu inung bapana bodoh tapi anak nangke jadi ustad jadi kiai gitu jadi sarjana gitu tinggi ilmuna agung tabudakna akibat tina hajat palhursu ingdani fasiha beres caca dipas sunat itu di agama diganyar di pahala sakabe pengorbanan dicatat ku malaikat rokib jadi pahala anu engke ngalahirkeun pembalasan 1 berbalas 10 gitu yang jam hiji ke balik ke akhirat teh boga pahala 1 tumpang jadi 10 tumpang 1 gelas jadi 10 gelas 1000 jadi 10.000 sabotol jadi 10 botol simpanan akhirat beletuk ke maut balik ke akhirat ih loba tumpeng tuh di samping anak di dunia na agung engke urang ke akhirat boga tabungan ganjaran terus jadikan agung teh kitu tak sunat hajat mahinum engke neng ai 1 tahun ke depan boga budak gitu 1 tahun ke depan boga budak di mana geus beres caca dipas hajat kade jang Edi dek mencit hayam mencit entong samampuna dek minimal ngabucan numpang sok sedekahkeun ka tatangga geus didoaan mah gitu ta eta kitu teh sunat mata kajadikeun agung turunan ngajadikeun agung anak ke kaharepna anak alus milikna sabab indungna bapana sedekah tatina sedekah eta panolak bala panolak sial panolak dangkal panolak sisit kadal kayak budakna alus milik gitu. Kedua dahulu Imam Zainuddin Al-Mulaibari hajat nu hukumna sunat jadi pahala ngajadikeun agung turunan wa aqiqatun hajat akikah akikah adalah sunat hajat akikah adalah nebus budak tina gadean al-gulamu murtahanun bi aqiqatihi hatta tudbaha anhu yaumas sabihi wa yuhlaqa rasuhu wa yusamma budak nu terlahir ke alam dunia teh tergadekeun kana akikahna sehingga ditebus dina poe ka-7 lamun gampang rezekina can mampu poe ka-14 teu mampu poe ka-21 teu mampu dugi ka poe 40 teu mampu iraha bae mampuna tebus anak supaya eta budak ngahiji rasa lelemutan jeung inung jeung nu jadi bapa ngahiji da geus ditebus tina rante gadean belenggu gadean matak niat abi ngekahan pun anak nebus tina gadean ku ieu doma mutlak karena Allah maka rantai nu meungkeut ka ieu budak urang secara goib berpegat di mana urang geus niat nebus eta budak ku doma berat doma dipencit sapat
maka itu ge sapat telah rantai anu mengket kana belenggu kana badan jeung kana rohani jasmani lelemutan anak orang. Maka budak bebas teu dirantai secara goib, teu dibelenggu secara goib, bebaslah ngahiji rasana menyatu jeung indungna, menyatu jeung bapakna. Bila mana di pengadilan Allah indung bapana diponis ka neraka, anak diponis ka surga, ya si anak demo, si anak protes ka Allah, Gusti nah indung bapak abdi diponis ka neraka, abdi ka surga. Cek Gusti meureun indung bapak anjeun mah salah, nu salah mah blosna neraka diponisa, anjeun mah soleh, nu saleh mah tu surga. Engke anak teh usul, Gusti da solehna abdi teh jasa pun biang, jasa pun bapak, mugi Gusti ngahapunten seluruh dosa-dosa pun biang, dosa-dosa pun bapak, kaluluputanana kasalahadana muga ku Gusti dilebur sabab solehna abdi teh jasa pun biang, jasa pun bapak. Maka ku usul anak siga kitu inung bapana dihampura dosana kabeh, maka diabringkeun jeung budakna ka surga ku usulan nu jadi anak. Tak anak nu bisa bela kitu ke di akhirat, nu ketika di dunyana diekahan. Letak bila mana orang budak can diekahan, ekahan iraha bae mampuna. Anak geus kabeh urang geus cadeka. Di mana diri orang caneka berarti orang terpenjara kene, kabeget kene ku ikatan gadean, ekah lageuat. Tanyakeun pamajikan geus ekah can, diri orang acan, orang kudu boga niat ka hareupna hayang ekahan diri orang, ngabe orang bisa melaan inung bapak orang. Engke orang dibelaan ku anak orang demo ka Gusti, engke inung bapak orang di demo ku urang. Maka tuluy ieu mata rantai. Gitu mata rantai silih belaan, urang dibelaan ku anak protes ka Gusti, urang bisa belaan kolot urang protes ka Gusti, ke kolot urang bisa melaan aki urang bisa melaan uyut bisa belaan bao, lamun kabeh ka kitu mata rantaina silih belaan. Nu bawi ngabeh urang ke dibelaan ku anak dihijikeun heula lalemutan jeung rasa anak teh ditebus heula tina gadeanana ku doma di dunya. Engke budak ngahiji rasana jeung urang saka nyeri saka peurih moal tega ke anak ningali urang cilaka melaan. Gitu uga urang moal tega ningali kolot urang cilaka belaan. Kolot urang moal tega ningali aki urang cilaka ngabelaan. Aki urang moal tega ningali uyut urang cilaka melaan. Ieu barokahna ekah. Nu mawi ekah adalah hutang nepi ka iraha bae can ekah. Kuat ekah. Kitu. Nah ekah hajat ekah sunat hajat sabab ekah dipencit dipasak. Geus dipasak tuluy diwadahan ngan teu cukup daging maknya nyangu deui. Teu cukup sangu ditambahan jeung saun. Kurang lengkap saun nukul, tambahan di endok, tambahan di kemplang, tambahan di kumeli. Sodakoh gede. Doma 3 juta, encan samara, encan meli beas, encan meli gas, encan meli kumeli, encan meli saun, encan meli kemplang. Tina 3 juta teh jadi sodakoh 6 juta, mata gede pahalana teh atuh. Cacak sodakoh roti sapotong korma sabelah eta ngahak kawin jeung widadari. Bila mana para bapak punya sodakoh, pernah sodakoh sapotong korma sabelah roti sagede kitu sodakohna eta teh ngahak kawin jeung widadari punya sodakoh sakitu. Ieu mah sodakoh doma jeung sanguna jutaan widadari atuh di akhirat teh atuh. Gitu. Nubawi sunat ekah mah hajat. Beda jeung kurban, kurbanna pencit, sisit,
tek-tekan wadahan bagikan tanpa meuli bumbu jeung sabaraha, tanpa masak sango, bagikan atahna dek daging sak tek-tek sakeureut tulang sak tek-tek bikin atah kurban eka mah teu bisa kitu, kudu asa Nuawi nucan eka urang simboga niat hayang eka ngabe bisa melaan kolot anak sandi ekahan ngabe urang kini belaan ku anak gitu. Sunat hajat eka lajeng hajat katilu nu hukumna sunat wal a'daru ingda khitani hajat nalika udur di sepitan, di mana nyepitan budak sunat hajat samampuhna bade ngulem kuda mangga kuda dihaturana lingi ieu si utun si jalu hoyong disepit cek kuda mangga ke kuda bade ngibing ngahibur nu bade dikereut gitu. Maka ditumpakeun kana kuda atuh-atuh dibungahkeun heula isuk dek disepit tan pek dibubunga heula bisi isuk mangagowek ceurik ke bae geus bungah kamari nu pakuda gitu. Oke mangrupakeun ngolok ka budak numung disunatan teh ditawaran naik kudanya kuda lengongnya engke disepit nya dah jadi daek disepitan karena ditawaran kuda. Nu akhirnya budak numung disunatan jadi daek disunatan gitu. Maka ye kuda rengong mangga gitu ngibing inung bapada ge saking atoh budak dek sunatan opaki cimpring gegetuk ngilu joget jeung kuda mangga asal ulah jogetna mabok. Namun jogena nginum heula arak kakaradinya selebor jadi gedeg atuh acai bareng jeung kuda. Tah didinya pidorakeuna tidinya. Ari kitu mah sehat jogena mangga. Gitu. Saking bingah ieu budak daek dikereut eueuh. Gitu. Sunat hajat nyepitan. Sunat hajat nyepitan, bahkan dina nyepitan sunat nyecep. Naon nyecep teh duit pangbubungah ieu budak anu dikereut ngabeh nyerina kabungahkeun. WA nyeri oge nanut bae da ceueur acis. Atuh budak teh nyeri saeutik teh ditahan da boga duit kahibur tah. Oke jadi dorongan budak nu can disunatan ningali batur nu disunatan pada nyecep anu mung teh jadi daek disunatan mah yang disepit batur ge boga duit sabaskom tah nu can disunatan ke jadi hayang ningali dicecep gitu matak nyecep jadi ganjaran sodakoh ka budak ngabeberah ieu anu dikereut supaya bunga lajeng jadi pendorong budak nu can disunatan jadi hayang karena ningali anu dicecep. Dak sunat nyecep dina disepitan. Aye udur disepitan hajat nyepitan hukumna sunat diganyar matak ngajadikeun agung budakna ngajadikeun agung turunanana ngajadikeun gede milik ke budak kaharepna ku ayana hajat nyepitan. Berkorban rezeki, berkorban tenaga, berkorban pikiran, kacape gitu tunu demi melaan nu jadi anak daek disunatan tah ke hikmat timbal balikna teh mulia anakna. Masa depanan ke budak alus, masa depanan ke budak ceria, masa depanan ke budak agung milikna asus ke kapareun gitu luhur darajat ke budakna rezekina ngaleuwihan kolotna akena naon sabab ieu kolotna berkorban rezeki demi anak eta ke budak eta bakal alus rezekina sabab disodakohan ku kolot gitu walihib di Qur'anin wa adabin laqad qalul hadaku lihadkihi wa bayanihi
teras hajat nu hukumna sunat adalah walihib di Quranin, ketika katalar Quran. Di mana-mana orang katalar Quran beres 30 juz maka sunat hajat. Syukuran tamat Quran geus katalar atanapi hatam Quran ngaderes. Di mana orang ngaderes Quran ti juz awal nepi ka juz 30 beres sunat hajat numpeng. Naon ieu syukurannya bapak tamat baca Quran, alhamdulillah. Ngadoa geus ngadoa sok taruang bagikeun tumpengna ka tatangga. Ieu syukuran tamat Quran. Itu batak agung turunan. Batak agung anak-anak urang. Batak mulia turunan urang. Ku ayeuna hajat hafal Quran atau hajat beres kaderes Quran. 30 juz atuh ngaderes nekeh dihanca we sajuz sapoe 30 poe tamat gitu nyawer gitu nyawer deres deui tamat nyawer itu nyawer teh hajat gitu. Matak agung teh agung turunan matak engke panganten nyawer isarimina geus aya ke sawerkeun ku panganten gitu. Nu meunang jadi ubar, nu teu meunang panjang umur. Maning meunang maning teu meunang, maning duana ya meunang ya panjang umur. Tamatak agung turunan hajat ketika hatam Quran atau katalal Quran. Bila mana orang boga budak di pasantren ke jurusan tahfidz 30 juz hatam maka salamatan numpang abakakak budak kita tamat 30 juz gitu. Syukuran ka Gusti, syukuran gabe ke ilmuna napak, ilmuna manfaat, budakna alus ahlakna ke mulia turunan budak ya budakna ke mulia gitu mulia. Detak tanyakeun geus beres tan ngaderes Quran geus tamatan diajar kitab di mana geus tamat numpang itu matak agung ke budak hareupna gitu. Lajeng hajat anu hukumna sunat adalah wa adabin, bila mana belajar satu ilmu adab-adaban hatam diajar ilmu nahu, hatam diajar ilmu sorob, hatam diajar ilmu fikih, hatam diajar ilmu tauhid, hatam diajar ilmu tasawuf. Belajar satu bidang ilmu hatam sunat hajat. Ngaji alfiyah tamat numpeng, ngaji sapinah tamat numpeng, ngaji ilmu tasawuf tamat numpeng, ngaji ilmu tafsir tamat numpeng, itu sunat. Wa adabin, belajar ilmu satu bidang ilmu adab-adaban. Adab-adaban baca kitab disebut ilmu nahu, adab-adaban segat kitab disebut ilmu sorob gitu. Adab-adaban tentang ngabade kalimat disebut ilmu bade. Adab-adaban tentang bilagahna kalimat disebut ilmu bilagah. Adab-adaban cara ngucapkeun kalimat disebut ilmu mantek. Adab-adaban cara ngadadomkeun kalimat disebut ilmu arus. Nah, ia adalah belajar satu bidang ilmu adab-adaban eta tata cara etika keur baca kitab kundul kieu carana, keur ninggalkeun segata kieu carana. Belajar satu bidang kitabna tatam sunat itu hajat. Matak agung ke budakna, matak agung ke turunanana. Walihib di Quranin wa adabin laqad qalul hadaku lihadkihi wa bayanihi.
lajeng hajat nu hukumna sunat ketika dipentes kecerdasan lulus, dipentes kecerdasan lolos, lulus testing, lulus ujian, lulus ulangan, ini sunat hajat. Lolos ya dipentes kecerdasan, testing ya lulus jadi PNS, lulus ya jadi pegawai negeri. Di mana hajat lolos seperti itu, dipentes kecerdasan lolos, maka sunatlah hajat, sunatlah walimah. Payun buku bangga. Oh. Abi kemarin teh malah sarumping naik kue centela malah sambutan di desa teu aya. Mun kieu ti pengker we Pak Ulis guys. Ieu hajat ketika dipentes kecerdasan lolos, maka ini sunat hajat. Lulus testing, lulus ujian, lulus nu dimaksud, maka numpanglah, walimahlah, hajatlah semampunya, supaya ngajadikeun manfaat, ngajadikeun luhur darajat, ngajadikeun agung ku hajat seperti gitu. Ke agung anak-anakna, agung diri budak anu lulus kecerdasanana ke budakna agung. Tina efek samping hajat seperti gitu. Wa kadza kama dabatun bila sababin yura palhur suingda nifasiha wa akikotun. Ya kitu deui hajat nu hukumna sunat adalah ketika hajat ngamilik akad-akadan. Di mana geus kagaleuh mobil, sunat hajat numpeng. Kagaleuh serang, numpeng. Kagaleuh kebon, numpeng. Kagaleuh bumi, numpeng. Tamat hutang, numpeng. Eta hutang kabang 3 tahun camplang tamat, alhamdulillah hajat nganyuk deui, anyar deui hutangna gitu, tamat hajat deui gitu. Sunat itu engke kampil kabayar hutangna ada hajat, jadikeun agung, ngajadikeun mulia karana tina sedekah eta dilipatkeun ku Allah keberkahan. Gitu. Dilipatkeun ku Allah keberkahan. Tina keberkahan jadi rekah-rekah bertambah gampang, bertambah sukses, bertambah lancar. Tertolak balai, tertolak kesusahan, tertolak sisit kadal, goreng milikna katolak. Tina berkana sedekah. Gitu. Lajeng hajat nu hukumna sunat adalah hajat nikahan. Pas siga ayeuna ieu sahibul bait si Aa ngagelar ieu hajat, duh ieu hajat karatonan cenah. Ieu adalah karaton, sakieu endahna legana. Mun bisa mah sabulan tong dibuka-buka. Terus endah-endahan di dia mawa kasur di jero karaton, itu karaton merukan tuduh. Siapa rajanya? Pengantin. Matak pengantin raja sapoe. Nah disebut raja sapoe, dah isuk bak kursina dicokot. Itu teh kursi kerajaan pelaminan tidur, itu hiasan bunga-bunga hidup dan bunga-bunga non hidup. Itu raja jeung ratu laligi
isuk mah geus nyai rajana ge da eueuh korsina oke. Matak mumpama ayeuna dipoto sok anu can boga foto pengantin foto tah lebar duh isuk mah eueuh korsina oge. Ya hajat karatonan diganyar sakabeh pengorbanan nyewa tendana nyewa korsina pelaminanana beli bungana oh ieu sabar enjut kikieuan wal mahi etik ya logor lah 20 juta duh pengorbanan gede saya demi anak rela demi anak ridho gitu. Tangke budak agung tina hasil ke budak agung keturunanna ke tina hasil budak nu dihajatan ke turunan agung ke budak halus ge gede milik luhur darajat budak teh pinter gitu kan itu nate hasil tina kieu teh ke masa ke depan teh sae gitu rumah tanggana alus turunanana alus rezeki milikna alus sakinah budak teh tentrem akibat pengorbanan kolotna tina ngahajatan nu jadi anak gitu teu pandang hayang dibales ku anak teu hayang dipulang ku anak rela nu jadi inung rela nu jadi bapak korban demi anak teu ngitung duit menang kesang badak kesang lemut ridho sugat engke beres hajat gantian duit bapak eueuh gantian duit bapak jeung mamah beak henteu ridho kolot mah bunga geus bisa juga makeun anak geus bisa ngamulyakeun nu jadi anak geus bisa ngabungahkeun nu jadi anak bunga hate kolot da kabeh ge usaha teh keur anak gitu. Kabeh rezeki teh keur anak yeuh. Anak perlu yuh. Maka berkorbanlah demi anak. Tai hajat kikieuan qad azza fi akroni efek sampingna mata kajadikeun agung ke budak panganten bakal agung ke gaduh bau incu ha incuna alus ke teh. Alus ke milikna incu teh alus tah. Ke naon sabab da ieu akina ngahajatan tadi indung bapana ge berkorban rela sedekah. Gitu beak duit gede ridho beak modal gede ikhlas tanpa hayang ganti tanpa gitu tangke efek sampingna turunanana incuna alus kete alus milikna incu teh alus akhlakna incu teh alus rizkina incu teh alus bisa ngaluhuran rizki incu kanu jadi akina tina korban nu jadi akina ke incuna bisa munga haji bulak balik ke Mekah kok akina mah acan bisa gitu akibat tina korban nu jadi akina gitu tina ngahajatan dina ngawinkeun nu jadi indungna ijuna alus ke gitu mesti ngitung rugi hajat engke daguan masa depana dengan sendirinya engke tanpa disadari oh itu hasil hajat walimatul urusnya incu teh alus teh budak teh alus budak teh alus tanpa disadari itu da ijabah mah teu karasa siga ngagedean padahal eta teh hasil tina sedekah hajatan tah hasilna kieu gitu kapager musibahna teh kahalang bencanana teh kahalang goreng milikna teh dihadang gitu wa kaza summal malakuli akdihi wa wakiratun libina ihi limakanihi hajat tu hukumna sunate deui hajat ketika tos barang galeuh ya kagaleuh sawah numpang kagaleuh kebon numpang kagaleuh mobil kebon numpang teras hajat anu hukumna sunat ketika ngabangun bumi beres wawakiratun libinaih limakani ngadekeun bangunan pikeun padumukan pikeun pacingcingan pikeun pitempateun
istirahat dina nyembah ka Allah beres ye nyeun imah hajat. Itu geus jadi budaya di urang, budaya agama anu geus jadi budaya di wilayah Indonesia ieu. Matak Islam Nusantara keur urang Ahlussunnah wal Jamaah nyieun bumi beres hajat sedekah. Tuh ngadoa syukuran ke Allah sedekah itu matak agung. Ke imahna jadi alus. Lajeng pangeusi imahna jadi mulus. Ku ayeuna syukuran seperti kitu, hajatan seperti kitu, sedekah. Dina ketika beres ngabangun bumi. Bisi aya kenteng sarosopan, barang material nu dipasang, baik kesik, semen, cai digalo. Abeh ridoun, da dipake ke Allah, da dipake syukuran, diadanan, nandakeun yeuh pangeusi imah nage ke Allah, nandakeun yeuh semen, kesik teh dipake penunjang ke Allah. Ridolah kesik ditapalkeun, ridolah semen dihijikeun jeung kesik, ridolah cai dihijikeun jeung kesik jeung semen. Da dipake ke Allah asalna ti Allah, ku Allah ka Allah di Allah. Maka teu ngajadikeun ngabarung sinang eta barang material nu dipasang, teu protes jeung demo kanu ngeusiadana. Betah naon? Da diadanan nandakeun dipake ka Allah, oge da disodakohan. Eta hajat teh. Ke anakna bakal mulia nu ngeusian eta imah nu bareng jeung urang. Oke urang mata ngajadikeun agung di sisi Allah. Ku ayeuna sedekah ngabangun bumi beres. Itu geus jadi budaya di urang. Membudaya itu, syukuran bumi, syukuran nikahkeun, syukuran kagaleuh mobil sagara sawah, lajeng syukuran nyepitan, syukuran hatam Quran, syukuran lulus ujian, itu salametan cacat nipas, salametan nyunatan, salametan akekahan, itu geus jadi budaya. Kadang kolot urang amalna ti heula dalilna teu nyaho. Karuhun urang mah diheulakeun amalna tapi dalil teu nyaho karang. Hajat teh keur ieu syukuran imah hajat. Mana dalil teuing bukan mah hajat teh. Gitu. Kolot urang mah kitu. Amalna ti heula dalil mangke paneuri lah neangan dalil mah. Ai jelema ayeuna mah neangan dalilna heula memeh dek teh. Geus kapanggih dalilna di korede ieu teh dhaif sahih. Gitu. Geus kapanggih ieu sahih, sahihna kumaha ieu mutawatir, ieu munqati. Oh, diteangan heula amalna henteu we tungtungna teh. Diteangan dalil ari amalna henteu. Ai kolot mah amal diheulakeun dalil engke deui. Data kolot urang tiba heula geus hajat salametan imah, hajat syukuran kendaraan, hajat teu nyahoeun dalilna mah teu nyahoeun teh. Tanyakeun ti mana eta parentah kitu? Ti mana eta dalilna, ti mana eta rengkolna kitab naon halaman sabaraha gitu teu apaleun tapi amalna geus teu lah. Ayeuna mah diteangan dalil amalna eueuh. Eueuh bid'ah musyrik teu reude eueuh amalan. Ayeuna mah geus kapanggih dalilna teh lain semangat beramal kadot eueuh amalna teh. Cik kitu. Aye kolot urang mah kitu tong. Tak tuluy nung turun ayeuna ge ka urang. Nung turun siga kolot urang sok aya raracik coba. Naon raracik teh? Ci kopi pahit setengah saparapat gelas, rujak cau saparapat gelas, rujak asem saparapat gelas, lajeng rujak surawung saparapat gelas. Eta teh teu nyaho dalil. Tapi amalna ti heula. Pal dalilna teh dina Quran lang tanal birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Anjeun moal bisa nepi kana titik kahadean angin sedekah teh naon nu dipikaresepna. Urang dek sedekah ka karuhun, karuhun teh karesepna cikopi pahit. Ya cikopi pahit. Ngarahmatkeun yeuh.
nini aki uyut bau karesep nini aki teh ye cikopi pahit Al-Fatihah saya oke kan cikopi pahit gitu da baheula mah tukang tirakat eta teh cikopi pahit saparapat gelas tukang wirid mah kitu tara gede dahar gitu ayeuna dek wirid je sapebeting lek cikopi pahit saparapat gelas burinyai bengras ter wiridan di mana geus 2 jam panas rujak kalapa saparapat gelas siksikan kalapa tinyu ku wedang lek tara loba teuing saparapat gelas haneut teh tah beteung jag-jag deui tang wiridan deui menang sajam panas deui beteung rujak cau siksikan tinyu ku wedang lep deui jag-jag deui tang wiridan deui menang 1000 panas deui rujak surawung lep jag-jag deui gitu kadang geus beak cuk kapas beuleum lain roti cuk kapas i beuleum tiir gitu kalau tukang tirakat mah adi urang mah tukang barang hakan cikopi pahit samuk lep mata wiridan sholawat Allahumma sholli sholatan kamilatan teh rero Allahumma sholli sholatan Kalimantan Jawa Barat Jawa Timur Bali Sumedang milak waduh naon da nginumna atuh cikopi pahit teh kudu nama sabarapat gelas ieu mah samuk atuh nya tunuh geus kitu kopi ABC samuk nya tunuh deui wae es krim samangkok atuh komo deui kitu urang mah ahli dahar lain ahli tirakat matak teu bisa wiridan ribuan naon sabab dadaharna gede teuing tah lamun dek tirakat turutan kadohon tah daharna teh raracik dek wirid mah raracik eta barudak pemuda-pemudi nu ayang cita-cita tinggi ulah gede ting dahar kerja otak mah daharna ulah gede lamun kerja otot pek sanguna 2 piring dahar rek ngaduk pek itu mah sing gede dahar tapi lamun dek kerja otak ulah gede ting dahar dak nu ngawaris kana pinter dahar anggur sing loba anggur beureum 20 hiji sapoe entong loba ting sangu anggur beureum 20 hiji sapoe tuluy ngadahar kalapa jeung gula dicetrok ibu dek nalar yasin daharna tong gede teuing yasin hayang katalar ye nah kumaha carana eut madu 2 senok kana cehaneut kocek lep gitu sok ngapalkeun yasin geus sajam panas ye biwir jeung beteung teh panas cetrok kalapa cana kalapa sapasi jeung gula sapasi cetrok gitu beres tang wiridan deui sok ngapalkeun deui eta yasin dibulak-balik 1 ayat teh 1000 kali Yasin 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 geus apal ganti wal Qur'anil Hakim wal Qur'anil Hakim wal Qur'anil Hakim 1000 gitu tah daharna teh ulah gede gitu cetrok kalapa jeung gula ke kana apalanna kuat jangan sekali-kali dahar bala-bala engke lesang ieu mah keur nalar yasin bala-bala sapiring atuh nyoledat dikapalkeun mah tong loba ting bala-bala tong loba kitu minyak ari minyak leueur pan lesang atuh hafalan teh anu geus eueuh kitu anu geus katalar teh poho deui naon tah itu hafalan jadi hilang karena faktor makanan tapi lamun madu madu kalapa jeung gula kuat itu hafalan anu geus aya ge teu poho deui gitu tah oge tuangna ulah gede teuing gitu mata karuhun mah disebut ge raracik serba saeutik sok aya tah dek hajat sok kitu di goah teh ngarahmatkeun ye nini aki uyut bawa jangawareng udeg-udeg ka kai siwur ngarahmatkeun ye ka para wali ngarahmatkeun ye ka para ulama ye cikopi pahit kaseneng salira sadaya ya rujak kalapa rujak cau rujak asam rujak sorawung cuk apase di tiir ngarahmatkeun kasanana kum Al-Fatihah di mana geus dibikeun kitu sarina eta leungit
cikopi eta sarina geus eueuh di mana geus dirahmatkeun tu rujak kalapa rujak cau rujak asam itu sarina geus eueuh matak bila mana beres piceun itu mah hampasna geus dirahmatkeun mah geus diisolkeun dibuang gitu dan geus disodakohkeun gitu ngan ari kakaroon ya sarina geus dikaseseup sarina di Patiha diisolkeun tak kitu ahli tirakat mah seperti kitu tak urang di mana hayang maca shalawat nariyah 4444 tadahara teh raracik sepanjang wirid ti magrib nepi ka subuh maca shalawat 4444 cikopi pahit saparapat gelas rujak kalapa saparapat gelas rujak jauh saparapat gelas rujak asam saparapat gelas tulus 1 jam sekali minum etana 1 jam legu 1 jam jak tetunuh tapi jak gitu hak itu takolot mah teu apal teh dalilna teh padahal dalilna dina Quran lang tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun anjeun moal nepi kana kasayan angin sedekah teh nu dipikaresepna ali sedekah ka karuhun nu dipikaresepna teh cikopi pahit ya cikopi pahit ai resepna karuhun mah baheula tukang tirakat rujak cau ya rujak cau ngan engke sigana anak urang lamun ngarahmatkeun ka urang teh moal racik kopi ABC ke mah gudeg nondi luak gitu kolot baheula mah pan surutu udud oge jeung upet ayeuna mah moal ayeuna mah tu danhil ngarahmatkeun nya bapak danhil ngarahmatkeun nya bapak starmil ya kitu da urang karesepna kitu ke anak urang ngarahmatkeun ka urang kitu namun karesepna urang kitu urang lain ahli tirakat ahli dahar kayak ngarawatin karesepna si bapak teh baheula teh naon ye es krim pak es krim pak ngaramatkeun Al-Fatihah es krim ai urang mah ayeuna karuhun urang mah patunggang tirakat jara racik tak kitu cek nu teu nyaho mah musyrik kikituan eta nu nyebut musik teh manehanana teu nyaho kitu musyrik cenah naon ari hartina musyrik hartina musik teh nekadkeun aya dat sifat pagawean nu sami jeung Allah bila mana ieu jalma anu nganyagikeun raracik nekadkeun dat cikopi pahit sifat cikopi pahit pagawean cikopi pahit sami jeung Allah tah musyrik atanapi dat anu disodakohan teh dat anu dirahmatkeun dikintun cikopi pahit rujak asam rujak cau rujak kalapa teh dat eta teh sami jeung dat Allah berarti karuhun teh Allah kedua lamun karuhun ditekadkeun Allah kedua musyrik gitu eta ditekadkeun mah da iba karuhun atuh kasenengna ieu teu ditekadkeun Allah da Allah mah pencipta langit bumi pencipta sakabe makhluk nu ngusik malikeun sakabe makhluk ieu mah makhluk Allah karuhun ngan di mana tirakat ka Allah ti kitu tuangna tadi sodakohan karesepna kitu ditekadkeun karuhun sami jeung Allah henteu musyrik atuh da musyrik mah tekad atuh tah ieu teh sok loba ngahukuman teu keuna eta hukum teh kanu dihukumanana gitu matak ari lain sarjana hukum atau ngahukuman teng mong ponis ahli hukum lain sarjana hukum lain hakim lain derwe ngahukuman haram derwe ngahukuman bid'ah derwe ngahukuman musik begitu ditanya naon hartana musyrik teh mi dua mangira kumaha mi dua teh kumaha cik tuh anu disebut definisi midua teh kumaha cik apal teh nu zaman nyebut musik teh apa karena mah midua we pangeran tah eta jelema bodoh teu nyaho aya musyrik apal tapi definisi teu nyaho begitu dilarapkeun ieu nu dihukuman musik teh geuning teu keuna kana hukum musyrik kitu
padahal tauhid di hukuman musik tuh salah ngahukuman jadi nate nu nyenget penyan di hukuman musyrik anu ngayakeun raracik di hukuman musik teu nyaho eta gitu di batur mah ilmuna aya manehanana can aya nu teu aya dina otak manehanana di hukuman musyrik peda eueuh dina alam pikiranana padahal dina otak batur ngalaut ilmuna gitu betak cai sagelas dek nyalahkeun cai sabalong gitu cai sabalong dek nyalahkeun cai salaut atuh nu aya di laut rupa-rupa gitu cek anu dina balong teh eueuh paus bid'ah apa di laut mah aya paus teu nyaho tak kitu eueuh ranjungan eueuh gitu da dina balong eueuh pada irit ka laut atuh loba gitu tah ieu loba kitu ayeuna musyrik bid'ah pikiranna leutik nyalahkeun kanu laut ilmuna gitu ayeuna teh deg-degan kitu ayeuna ge ata nyalahkeun muludan tong muludan musyrik tah ieu teh jalma anu dina otakna eueuh di batur aya di hukuman we musyrik muludan di hukuman musyrik pedah ngamuliakeun nabi ngahormati nabi justru hormat lebih berharga daripada taat seseorang getol ibadah tapi teu hormat ka kolot moal ditarima getol salat tapi teu hormat ka guru bentar cerdas ranking kahiji juara umum sagala katalar tapi ka guru teu hormat moal ditarima ilmu teu aya hormat gitu mata hormat lebih berharga daripada taat ilmu nama bodoh tepati pinter tapi hormat tilawat ka indung bapa hormat tilawat ka pamimpin hormat tilawat ka tatangga hormat tilawat ka baraya tah ditarima tah ibadah nanti dibumbuan tak kurasa hormat gitu nawi muludan teh dek nyangakeun penghormatan sebagai umat ka nabi wajib urang ngahormati nabi sabab KBG ti nabi hakikat Allah syariat KBG ti nabi ya lamun eueuh nabi moal aya perkawinan kieu mun teu aya nabi moal aya rumah tangga kieu moal mun teu aya nabi moal aya rukun nikah moal aya bab cerai bisa-bisa jalma zina mana nu bogo tanpa perkawinan gitu percis siga ateis anu tanpa agama orang tanpa agama maka teu perlu kawin mana nu bogoh sampeurkeun teu aya ikatan batin secara hukum Allah teu aya da teu percaya ka Allah ge non agama ateis gitu tah ieu ayeuna nabi lahirlah agama lahirlah kamuliaan ayeuna masjid ku sabab aya nabi ayeuna salat ku sabab aya nabi ayeuna puasa ku sabab aya nabi ayeuna perkawinan ku sabab aya nabi ayeuna nyunatan ku sabab aya nabi coba lamun nabi teu aya moal aya masjid moal aya salat moal aya puasa moal aya zakat moal aya munggah haji moal aya madrasah moal aya ilmu moal aya fikih tauhid tasawuf bade mantek nawu sorob moal aya tuh sabab nabi lahir geuning lahir sakabekayaan nuhun ya Rasulullah dek muludan penghormatan ka nabi nganuhunkeun ka nabi nu jadi syariat hakikat Allah ieu ngahupan kana muludan loban hukuman musyrik nu luar ahli sunnah wal jamaah nu luar nahdiyin luar Islam ahli Nusantara ieu banyak ngahukuman musyrik Islam Wahabi Islam Syiah Islam Khawarij Islam Jabariyah Islam Mujassimah ieu ngaharamkeun muludan gitu ngaharamkeun muludan pada manehanana boga hadis ti nabi bisa salat ti nabi boga ilmu Quran ti nabi ari ka nabi culangu ari ka nabi teu adab ka nabi teu hormat ka nabi teu ikram ari ilmu nabi dicokot ari ka nabi teu adab percis siga anak duit ti kolot dicokot ari ka kolot meurepan percis siga murid ari guru ilmu ti guru dicokot ari ka guru ngajak kelut pad itu goreng ala gitu
Gitu terjadi mulia kepinteran, terjadi mulia kabengharan, terjadi mulia jabatan lamun teu hormat ka atasan, teu hormat ka kolot, teu hormat ka pamimpin, teu hormat ka guru, leled kabeh. Mun urang teu hormat ka nabi, salat urang leled moal ditarima. Tak muludan teh jadi samara bumbu supaya sholat orang diterima ku Allah, supaya zakat orang diterima ku Allah, supaya puasa orang diterima ku Allah, supaya ibadah haji orang diterima ku Allah. Bumbuan tah ku ngagungkeun Nabi sebutnya muludan. Tak jalma nu muludan barokahna hiji baris menang rahmat Allah, dua baris menang syafaat Nabi, tilu baris hampura sakabeh dosa, opat jadi ciri jalma iman ka Nabi, lima diijabah doa, genep dibersihkeun hate tina panyakit hate, tujuh barokah muludan baris jadi jawaban ka malaikat munkar nakir geus maotna, kadalapan barokah muludan disalametkeun tina siksa neraka, kasalapan baris ka surga kabawa ku Nabi, 10 dibere kasalametan dunya akhirat. Itu tina ladang ngahormati Nabi muludan teh. Gitu. Tanwawi hajat mulud itu sunat hajat mulud. Wanaki atun likudumihi wawadimatun limusibatin wa takunu min jironihi. Hajat anu hukumna sunat wa nakiatun likudumi, hajat ketika datang ti panyabaan. Kata Nabi, hajat bade angkat nyaba. Biasana hajat bade angkat nyaba, hajat bade ka Mekah. Walimatu saparil haj wa walimatu saparil umroh. Hajat bade hajian, hajat bade umrohan. Itu hajat sunat-sunat. Tak jadikan agung turunan. Gitu, bade munga haji hajat, bade umroh hajat. Ke ngajadikan anak incu mulia, ngajadikan anak incu agung. Ku ayana nini akina hajat hajian, nini akina hajat umrohan. Dek nyaba jauh atau nepi datang ti panyabaan. Berangkat nyabana hajat, sapulang nanti Mekah hajat. Di mana hajat memeh berangkat, minta maaf jeung doa, kata tangga bare dulur handai tolan sobat. Bila mana hajat uih ngalalakon uih ti Mekah. Kumaha ti mimiti berangkat. Gitu naik bus tuluy berangkat ke kabupaten ka KBIH, berangkat ke bandara ka Pondok Gede, ka bandara tuluy berangkat ke Jeddah. Kumaha lalakon naik kapal. Tuluy ke ngalalakonkeun di Jeddah, kumaha ngalalakonkeun ke di Madinah, kumaha ngalalakon di hotel, kumaha cara naik lift, kumaha. Nah, cara mandi di hotel, aya keran biru, aya keran merah, kumaha tulu dilalakonkeun sabalik nanti maka anu kumpul tatangga baraya jadi kailmuan boga pengalaman tina ladang pengalaman anu uih hajian nu uih umrohan ngadadarkeun lalakon ibadah haji, ngadadarkeun lalakon umrohna, akhirna tatangga baraya jadi boga ilmu. Matak balik ti Mekah hajat. Kumpulkan tatangga baraya dulur kabeh, sok ngalalakon. Beres ngalalakon ngadoa. Ngabeh kabeh bisa hajian, bisa umrohan. Papada teh bisa haji jeung umroh, sing boga ganjaran ibadah haji jeung umroh. Gitu. Sunat itu sunat diganjar katendan. Tak ngajadikeun agung turunan hajat bade nyaba atanapi hadat uih ti panyabaan. Teras hajat nu hukumna sunate wa wadimatun li musibatin wa takunu min jirani, hajat ketika aya musibah. Urang mah teu ka musibahan. Gitu. Urang mah teu ka musibahan, batur mah kabanjiran, ka keum bumina korsina, ka keum rezekina sumurna kakeum. Urang mah alhamdulillah bebas tina banjir, alhamdulillah. Sunat hajat. Usum hujan ngerecek kieu Jakarta kerendem.
lain ukur gedongna sumur nage karendam butuh cai bersih nage kakeum sumur nage gitu. Urang mah alhamdulillah tuh batur mah kamar nage kakeum, kasur nage kakeum, kursi kakeum. Urang mah alhamdulillah tasunat numpang asok lemur urang numpang gitu syukuran ke Allah walimah ya ngadoa sasarengan nah dia salamat batur maya ka musibah urang mah henteu tah kitu teh sunat ngagelar hajat kitu teh diganyar hajat ketika aya musibah urang kasingsal tina musibah nah sing paham. Jadi walimah teh artina hajat ngariung sedekah aya 11 rupa. Hajat ketika cacat nifas beres, cacat ketika akikahan, hajat nyepitan, hajat hafal Quran, hajat lulus testing, hajat ketika gaduh milik bisa bebelian, hajat kawinan, hajat tipa nyabaan badai sumping nyaba, lajeng hajat ketika aya musibah, hajat nyeun imah. Itu diganyar hikmatna azapi akroni ngajadikeun agung sakabeh turunan anak incunan ke mulia gelar hajat etan wawi dina Isa Sahibul Bait si atarya dengan gelar ieu hajatan hajat karatonan ieu ke natijahna ke depanna hasilna mulia turunan ngajadikeun agung ayeuna panganten ke boga budak ke panganten teh agung teh incu teh alus tah alus ke budak teh milikna alus ke budak teh mulus darajat tak alus hasil tina hajat seperti kieu muga ieu hajat simpinuh ku ganjaran ti Allah taala segenap nu hadir dina ieu hajatan sing dihampura sakabeh dosana segenap nu hadir ku barokah ieu hajatan riungan sing diijabah doana. Oke, urang ngadoakeun ieu panganten wilujeng Cep Edi Neng Ai hidup ngarumah tangga muga rumah tangga hidup awet langgeng sarta jema rezeki luhur darajat sing arageng milik sadayana sarta engke di mana budak gaduh turunan sing dipastikan ku Allah jadi turunan anu iman Islam, turunan anu mulia, turunan anu jadi penyembah Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi salli 'ala Muhammad, ya Rabbi salli 'alaihi wa sallim. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامي
بنا نزور يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب وارزقنا الشهادة يا رب هدنا بالسعادة يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب واسكننا جنانك يا رب أجرنا من عذابك يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب واصلح كل مصلح يا رب وكفي كل مؤذي يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب نختم بالمشفع يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه فاهتز العرش طربا واستبشارا صل وسلم عليه وازداد الكرسي حيبة ووقارا صل وسلم عليه وامتلأت السماوات أنوارا صل وسلم عليه وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله هو الله أكبر أستغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله هو الله أكبر أستغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله هو الله أكبر أستغفر الله ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية صل وسلم عليه توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله صل وسلم عليه وكان